Oba duit ngajual. Sok manuk mah manuk mah teu ka ditu heula ba ka Boreas. Dalempang ngaler heula ka ngaler heula. Siapa? Jang Ali, lur ba. Api Nurdin aya. Aya. Oh. Bapak Dadang Jenderal PDIP aya. Aya. Siapa lagu? Rengkong Angle Jang. Berita panggilan ka Jang Ali MC Pusaka Wangi supados ka Payun. Ayo nukeran di dia mawakan tukang sisingan mah ulah dibere. Ya Allah seleceh. Nah. Ibu-ibu anu ngaliranan di dia nyawerna di dia. Anu nyawer ka singa ngaliranan ka Bank BCA. Eueuh teuing ka warteg. Eueuh keneh wae bantingkeun wae kege bubuk. Ayo. Renggong Angle. Ke meja nyokot ayo. Renggong Angle bah. Bah. Renggong Angle 7500. Ada Dang Jenderal PDIP. Ada Dang Jenderal. La la la. La la la. Yes, I. Ya ha. Di Padang, rambut bapak. Iya. Aing. Pasian Salendang lah pak, panambut Salendang. Ada Dang Jenderal PDIP anu bagus. Pasian Salendang lah, rambut Salendang pak. Tuh, nu bade mencu. Kudu boga rasa hemat. Asih. Jadi piasi. Allah, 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 Allah. Bapak Ato, si Bunyi, sepuh Nuhun Batek kadana nomoy Tato Bapak Ato, si Bunyi, kogodana Bapak Ato, si Bunyi Tato sarangan bapak Ato si Beunyi deui aturan ka payun deui kategar kalian sana pemangku hajat lain abdi aujang bedi atu lain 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 daun daun awi lalata berem ya ya ditawa Mapai mapai apa mandi ya? Tete
Mas Bos Rege Jaya Jaipong Caraca Sarubager ya, ya. Anu mana ya. Mana pikir aku sedang uyu gimana kanya nyari ya. Aku hajat ye jaje op op atrana deui au ja odok aku sri dadang e baro doyo deui lalang we lalang tora ayuna payu ari mamahna parel bari calik wae sepuh nuhun jai jai kowe sia jadi paripurna kana kalamu kena kalamu anu bingung halo wayu ngegandrung kapirari aya motor aya bager si jadi hariring Mas Uje RCTI aku hajat ayak doho buana tiris para najam beti bos uje bos uje bos ya. Uje RCTI yes ah. Ngalahura dikor ayah tegar ayah tegar di sarangan ayah ya. Tegar anu bakun apa yuan adai lalalala lala ayah tegar adai ya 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 bos ya. Uje RCTI anu bagur aya husni dadapi parudoyo anu bagur aya tebar deui bayar bayar laguna aya tebar deui bosujer ceti anu bagur aya tegar aya tegar diseran audes deui anu bagur ayah tegar deui bos ujar teteh deui ayah tegar ai des anu bageur lamun kora sanang teu hilang langka elia ka pangeran bakara elia para tobat geningan ayah tegar deui sayang oh yang diserana Bapak Haji Golong anu bagus aturan aturan dibayar deui bos uje RCTI deui deui sayang ayah tegara deui aturan dibayar deui Bapak Haji Golona deui anu bager hayang diseran alia motor bos Rege Jaipong caracas anu bager aturana bayar laguna bos Uce RCTI deui bos Uce kapayuan heula arek tak saksina gorat
wiwin anu bager mama wiwin apa rapat tanah dia anu bager apa na wiwin adai aturan mama wiwin kapayunan pelesir caria kelayu mana pikir kerasa denguyung tebalan kanya nyerian adario saya bola be mama dario disarana rasmana pamangku hajat anu bae ayo